Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Rabbi israhli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul 'adzim wallahu a'lam bimuradih. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ka sadayana pengurus DKM Masjid Al Ihwan Picung Kampung Leuwih Seueng. Anu kusim kuring dipihormat ka sadayana Bapak Ibu Majelis Taklim Al Ihwan Picung sinareng sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuwih Seueng, mugia sadayana dipaparin kesehatan, dipaparin umur anu panjang, tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Langkung tipayun, mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom, nyaeta urang sami-sami takorup terhadap Allah Subhanahu wa taala sejak itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqruban ilallah madumtu fihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung dipayun, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji serta syukur ka Allah anu maha suci, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi karomatillah bi iradatillah. Alhamdulillah urang sadayana ayeuna didugikeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala dina sasi anu dimulyakeun tegasna dina bulan Ramadan tos bade kana kaping 20 hiji Ramadan atanapi 22 Ramadan, bulan Ramadan sakedap deui tereh ninggalkeun di urang sadayana, mugia sagarupi amaliah urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka panutan alam buktosna habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sinareng salam eta mugia teras tumeras digolontorkeun, dikocorkeun ka sadayana keluargana, ka sadayana para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, termasuk ka
abdi sadayana salaku umat akhir zaman. Mugi abdi sadayana kenging syafaatul uzma engke ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi hadirin hadirat rahimakumullah, satu acana ngalajengkeun kana hanca deresan ieu, mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu didugikeun misi legan jarana diantawisna. Nuka hiji nyata urang doakeun ka sadayana almarhum almarhumah, ka sadayana karuhun-karuhun urang sadayana, ka sadayana anu parantos ngawakapkeun ieu tempat. Mugia sadayana ngawitan ti nabi urang sadayana Nabi Adam alaihissalam sinareng duriah-duriahna dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sadayana keluarga anu ariman anu taroat, ka para sahabatna, ka sadayana para waliullah, para masyayih, ka sadayana ibu rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana, kaum muslimin wal muslimat ti masrik dugikeun ka magribna anu parantos aya di alam barjahna ya Allah. Mugia marantena ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana, kalawan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim, mangga bu kantun di sebatan sadayana keluarga ibu samudayana. Pusmantra pucuk Pak Ajeng Muhammad. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah patihan salajengna kanggo sadayana para bapak, para ibu samudayana anu karesan dina waktos ayeuna nuju milarian kasabna, milarian rizkina. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing digarampilkeun, sing dilancarkeun kang rezeki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sareng kanggo ngabiayaan sadayana pala putra-putri urang sadayana, termasuk anu salajengna urang doakeun ka sadayana pala putra-putri abdi sadayana, termasuk abdi sadayana anu nuju talabul ilmina baik tinu aralitna dugikeun kanu aragengna di pendidikan formal non formalna, ngawitan ti tingkat TPA TPQ-na anu di RA-na, anu di MISD-na, MTS-na, SMP-na, anu di madrasah aliyah SMA SMK-na, anu di perguruan tinggi-na, di majlis taklim-na, di DKM-na, antanapi anu kursus-na, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dicerdaskeun, sing dipinterkeun ilmu-na, sing manfaat dunia akhirat. Mugia ku barokahna ta ilmu abdi sadayana diangkatkeun derajat martabat ku Allah Subhanahu wa taala, sing jantan murang kali anu sholih sholihah sadayana. Allahumma anfa'na bima lam tana wa alimna mayan bauna wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hablana minas sholihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Dodin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salanjengna kanggo wargi-wargi urang sadayana anu nuju dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala, anu nuju teu daramang baik teu damang lahir atanapi teu damang batin. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala di masrik dugikeun ka magribna. Mugia sadayana sing didamangkeun deui disehatkeun deui dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus anu nuju teu damang dina waktos ayeuna, anu nuju dirawat di rumah sakit kanggo Bapak Haji Abdul Fatah, karasa nuju dirawat di rumah sakit Hasan Sadikin di Bandung, termasuk kanggo Kang Udung Coom, kanggo Bapak Amin, teras Maen, kanggo Cade Ti Palih Tonggo, teras sahade ibu pilih sahade ibu biaya ya. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing didaramangkeun deui sakumaha bihara-biharina dipaparin kasobaran katawakalan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isfi anta syafila sipa ila sipauka sipaan la yugadiru husaqoma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala ali wa sahbihi wa barik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah anu salajengna kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun anu ngandungna sareng anu dikandungna. Mugia murang kalihna sing janten murang kalih anu saleh-salihah sing dilancarkeun dina waktos babarana. Mudah-mudahan murang kalihna ditanamkeun ku Allah keimanan keislaman, sinareng murang kalihna anu taat ka Allah ka Rasulna, sinareng birul walidain kanu janten ibu ramana. Mobil khusus kanggo ibu Ella, kanggo ibu Nur, kanggo Neng Yuli, termasuk kanggo Raina pun bojo Neng Sri di Bandung. Mudah-mudahan sadayana diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Bi barokati surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah anu salajengna, mugia sagarupi ibadah saum abdi sadayana anu parantos dilaksanakeun ku abdi sadayana pasunatanana sareng sagarupina. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala abdi sadayana dipaparin kakiatan dina ngalaksanakeun ibadah sauna. Allahumma inna nas'alukal quwata wal istiqomata wal istita'ata wal kifayata bito ati wal ibadati khususon pi ramadana min kulli musibatin wasidatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah panjenengan salajengna kanggo sagarupi pamaksa dan abdi sadayana, baik pamaksa dan dunia akhiratna, kanggo pamaksadan pembangunan Masjid Al-Ihwan, kanggo pamaksadan DKM Masjid Jami'nul Iman. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun, sing aya milikna, aya rizkina, mugia sing maslahat dunya dugikeun ka akhiratna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Termasuk urang sadayana ayeuna, urang sadayana sing ditebihkeun tina wabah COVID-19, mugia sing disehatkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, anu bade marudikna ti kota ka kampungna. Mugia sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana sing kembali kepada Idul Fitri, kembali kana kasucian urang sadayana, dosa per dosa urang sadayana hablum minallah hablum minannas sing dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bisafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahlibatil kiram silahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i waswadai wassalihin wa jamil malaikatil mukarrabin salahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain, wa ila hadrati jami' auli Allah Ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zain wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat wa ila arwahi khusus sadayana nu parantos ngawakapkeun ieu tempat, nu parantos ngimpakeun sebagian harta, kasadayana guru-guru abdi sadayana, ibu ram abdi sadayana, kaum muslimin wa muslimat, mukminin wa mukminat, mugia sadayana di alam barjahna teras tumeras aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Dihapunten sagarup dosa perdosaanna, ditampi iman Islamna, dihapunten sagarup dosa. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahlilana wa birahmatika. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fuana ya karim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha wa afiyati abadani shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa sari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Tasbihnya Allahumma salli wa sallim wa barik. Ibu hapun ternyak aduh kata kami berada iya ya. Rada nuju iya bu, apun tani terada non. Mohon, deh. Saminya sedena, apun tani ya, deh. Entah bu, pang iya na. Amin. Mangga kantun manangan sok. Etana hadis na. Anu sabaraha bu? Teh nomoran? Kop. Mohon. Mohon. Qala Allah Ta'ala ya Ibnu Adam bu. Ya Ibnu Adam. Man la yad'uni.
Mohon, semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Kola parantos ngadau saha Allah Ta'ala nyaeta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ari saha jalma eta mah bade istri atanapi pameget la yadu anu henteu ngadua eta man bi ni kasaha ka kami saur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agdob maka mika bendu kami saur Allah, mika ngewa mika bendu mangga sami Allah anu agung, alaihi ka eta jalma. Rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Abu Hurairah nyaeta Abu Hurairah. Kola li Jibrilu. Kola parantos ngadawu li nyaeta kakami saha Jibrilun nyaeta malaikat Jibril. Inna sayaktosna kami saur malaikat Jibril la nadhulu eta moal lebet moal asuk abdi sadayana cina cek pirang-pirang malaikat itunya itu baitan kana hiji naon kana hiji bumi pihi eta tetep di jero bumi teh di jero baitan teh suratun ari aya gambar ya aya gambar au kalbun atanabi aya naon aya gambar anjing atanapi gambar gogong atanapi aya anjingna dipihara gitu ya. Ta eta rawa parantos ngariwayatkeun kana ieu hadis saha Al Bukhari nyaeta Imam Bukhari. Teras anu salajengna kola sareng kola parantos nyarios ya saha Musa nyaeta Musa bin Imron nyaeta Musa putrana Imron. Kumaha cenah? Ya Robbi, duh Pangeran Abdi, ya man ari sahajalma aazu anu leuwih mulia aazu ibadika anu leuwih mulia
pirang-pirang hamba Gusti indaka anu aya mungguh pandangan Gusti kola maka ngadau ngawaler itu Robbi man eta jalma ida kodaro di mana-mana mampu eta jalma berarti mampu ngalaksanakeun naon ibadahnya ka Gusti Allah. Rawa parantos ngariwayatkeun kana ieu hadis saha Al-Baihaqi Imam Baihaqi an Abi Hurairah ta katampi ti Abi Hurairah. Oh. Ida kodaro di mana-mana mampu kawasa eta jalma ngahampura maka sok ngahampura eta jalma kabatur gitu. Jadi cek urang manaon jalmi anu mampu naon atuh upami urang didolim teh. Jadi sok ngahampura kabatur gitu nya. Tah kitu. Goparo maka sok ngahampura eta jalma kabatur gitu. Tos kadinya lawe. Dina hadis anu salajengna ieu maneh telakeun tentang masalah urang teh kedah naon nyaeta Allah Subhanahu wa taala henteu resepeun ka jalmi anu tara naon ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala kitu. Tah berarti jalmi eta teh seolah-olah jalmi anu sombong nya. Sabab kan urang ge saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an saur Allah teh kan nyaeta naon ud'uni astajib lakum ud'uni sok kudu ngadua aranjeun kabeh gitu nya makhluk nu aya di alam dunia ieu ni tegesna ka kami ngadua teh ka Gusti Allah gitu. Jawabna astajib lakum Allah anu bakal nyubadanan kana naon ngaijabah kana doa araranjeun gitu ya. Tegesna urang sadayana makana dina lapad shalawat teh nya shalawat upami disandarkeun kanu terakhir ka sadayana jami muslim wal muslimat eta teh namina naon doa nya ta eta mata kurang aya istilah doa pi doa aya nya jeung papada muslim kitu nya. Tah urang ge sami urang ge kedah nyuhunkeun kedah ngadoa ka saha ka Gusti Allah apalagi ayeuna dina bulan anu diberkahkeun dina bulan anu suci dina bulan anu penuh rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala kan sasih Ramadan teh awaluhu rahmatun 10 awal di kaping hiji sampai kaping 10 namina sasih rahmat pinuh kasih sayang ti Allah Subhanahu wa taala. Teras wa ausatuhu magfiratun dina pertengahanana kaping 11 sampai kaping 20 eta bulan magfirah kurang kedah nyeurkeun istighfar nyuhunkeun pangampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Tah ti kaping dua hiji sampai kaping dua salapan atau nepi tilu puluh. Eta Allah wa akhiruhu itkum minan nar. Allah bakal ngabebaskeun ka sadayana makhluk nu aya di alam dunia anu ariman nyaeta terbebas tina api neraka. Nya berarti lamun urang dibebaskeun tina api neraka berarti ku Allah bakal dilebetkeun kana naon? Surga na Allah Subhanahu wa taala. Mugia urang sadayana sing jantan ahli surga. Nya matak dina surah Al-Baqarah teh kadituna urang sadayana ku ngalangkungan wasilah na ibadah saum sarang pasunatan anu salajengna sarang anu sanesna la'allakum tattaqun supados urang teh janten jalmi anu muttaqin teh nya ari jalmi anu muttaqin ku Allah al-jannatu u'izzat lil muttaqin ari surga teh dipersiapkeun kanggo jalmi-jalmi anu muttaqin nya mudah-mudahan termasuk urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Makana di dia dina hadis dina ieu katerangan diuningakeun dina hadis qudsina Allah Subhanahu wa taala ngadawuh man la yaduuni sing sahajalma anu tara ngadua ka kami cenanya saur Allah jadi ieu jami teh tara ngadua we tegasna model tos ngalaksanakeun naon salat anu lima waktu atanapi urang ketika urang tos ngelaksanakan sholat pasunatan atanapi kiamul ya tapi naon lahnya gitunya urang tetara acan nyuhunkeun ngadua we ka Gusti Allah tetara we ngadua teh gitunya ta eta teh agdob Allah teh ngarasa naon bendu tegesna Allah teh mikangewa ka eta jalma anu tara ngalaksanakeun ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Janten seolah-olah teh jadi ieu jami teh kawas anu teu butuh ka Gusti Allah teh justru urang mah kedah ngarasa butuh ka Allah Subhanahu wa taala kitu. Nya eta urang mah sebagai makhluk anu doib nya matak addu'u silahul mukminin ari doa teh mangrupikeun senjatana orang-orang mukmin nya eta minimal urang teh kan urang sami aya anu teu damang urang aya anu kapapaitan aya anu pupus kan urang osok istilah doa pidoa osok silih ngaduakeun gitunya eta sami eta mangrupikeun urang naon sebagai sedekah sebagai urang amaliah kanggo urang sadayana janten silih doa pidoa teh eta namina rahmat teh nya namina punten namina shalawat teh upami disandarkeun ka jami mukmin mukminat teh nya matak urang sadayana ge urang teh kedah bu kedah nyeurkeun ngadua ka Allah Subhanahu wa taala aing ngadua teh atuh naon nyuhunkeun kitu nya nyuhunkeun tegasna talabul fi'li minal a'la ilal adna berarti nyuprih na nyuhun minal adna ilal a'la nya jadi urang nyuprih tinu sahanapeun kasaluhureun kitu nya ti sahanapeun kasaluhureun ka anu luhur tegasna urang salaku hamba na Allah nya nyuhunkeun ka Gusti Allah ka Sang Holik kitu nya ta eta matak sok suhunkeun ku urang sadayana doa teh di naon di yeukeun dikeprukeun ku urang sadayana ka Gusti Allah. Da Allah anu maha sagala rupina, Allah anu ngarizkian, Allah anu maparin ilmu, Allah anu maparin
ah sagarupi we ka urang sadayana matak suhunkeun mah kadat Allah kitu nya ta eta hakikatna ka Gusti Allah engke aya ku ngalangkungan sare syariat aya jalan kasab aya jalan usaha aya jalan ikhtiar teh nya ta eta da urang mah kedah sami antara secara hakikat sareng syariat itu syariat sareng hakikat gitu nya da urang mah sanes kaum naon jabariyah atanapi istilah mu'tazilah atanapi kaum khawariz gitu nya ari urang mah aya di tengah-tengah nya eta urang secara hakikatna urang manteng ka Gusti Allah secara syariatna aya jalan ikhtiar teh gitu nya ta matak urang mah aya dina aliran ahlu sunnah wal jamaah teh gitu nya model ayeuna urang jang tah eta cenah leho nontot cenah wios da ku Gusti Allah cenah keun engke ku Allah we cenah kumaha Allah sanes kitu kitu nya tai urang mah naon ku urang sok di naon diusap dielap gitu nya ta eta ya ibu eta teu damang cenah keun da ku Gusti Allah henteu nyareat henteu lepat atuh wae kitu mah urang ayeuna ngadoa ka Gusti Allah jalan syariatna urang berobat nyaeta ka dokter ka mantri teras ka rumah sakit itu kan eta aya jalan ikhtiar teh ya janten aya secara syariat aya hakikat kitu nya tetep anu ngadamangkeun mah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dak urang sadayana kedah nyeurkeun ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nya eta. Eta mah sae komo ngadoana wengi mah nya bunya ta eta anu langkung diijabah ku Gusti Allah. Anu sanes mah nuju karulem, nuju barobo keneh. Urang celengceng gugah ngadoa gitu pasti eta anu diijabah teh gitu nya ta eta mata salah satu naon salat sunat anu di ieu dina Al-Qur'an diieukeun teh nya eta salat sunat naon teh tahajud nya eta anu di abadikeun ku Allah dina Al-Qur'an teh nyaeta wa minal laili fatahajjad bihi nafilatallak asa ayyab asa ka rabbuka maqamam mahmuda teh nya ta eta makana sok aya tos di para ibu samudayana nya ta eta jadi intina urang sadayana kedah ngadoa nyeurkeun nyuhunkeun ngadoa ka Gusti Allah samulihna jami anu tara ngadoa ka Gusti Allah berarti eta teh tos kalebet jami anu sombong nya ta eta berarti Allah ngarasa bendu ka jami anu tara ngadoa ka Gusti Allah nya kartos eta teras anu salajengna dina ieu hadis mah netelakeun tentang malaikat moal lebet ka hiji bumi upami di eta bumi aya gambar kitu nya termasuk gambarna aya gambar pornografi aya gambar hewan anjing ya, kalbun teh tah kitu tadi dia kola parantos nyarios li kakami tegesna ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta saha Jibrilun malaikat Jibril nya malaikat Jibril alaihi salam ali malaikat Jibril teh nyaeta pengawalna Kanjeng Rasul nya na malaikat Jibril teh anu osok maparin wahyu anu diparentahkeun ku Gusti
Allah. Malaikat Jibril teh nyaeta pimpinanana pirang-pirang malaikat nya eta. Matak lamun ngayeukeun ku ngajere bebengna malaikat Jibril ku jangjang nage aya sabaraha? Hampir sabaraha? 600.000 jangjang ya malaikat Jibril teh kitu nya. Tah. Ti masrik dugeun ka magrib ge katutup dah eta teh. Eta makhluk Allah nama hiji contohna ku malaikat Jibril. Komo sareng ku malaikat anu sanesna? Nya ku seueurna. Wakeh di dieu teh malaikat Jibril ge ngaduakeun ka jalmi anu nyuprih ilmu pangistighfarkeun. Pangmentakeun pangam pura nya ka jalmi anu nyuprih ilmu komo aya dina bulan Ramadan mah nya tah eta doa malaikat insyaallah diijabah dikabul ku Gusti Allah. Tah cenah saur malaikat teh inna sayaktosna kami saur pirang-pirang malaikat nya hey Kanjeng Rasul cenah, hei Nabiullah, hei Nabina Allah, la nadhulu cenah, eta mual lebet kami sadayana atau napi atau napi urang sadayana saur pirang-pirang malaikat cenah, ya baitan ka hiji bumi teras pihi eta tetep di jero bumi teh suratun ari ayah hiji gambar au kalbun atanapi aya naon aya gambar gogog gitu komo bu pak lamun suratuna eta aya gambar porno nya aya porno teh nya eta aurat lah gitu nya aya gambar-gambar anu teu paruguh diparasang artis gitu nya ta eta makana bu di bumi teh sok pasang ku urang teh lafad Allah, lafad Muhammad, teras Asmaul Husna sok aya kan nya. Nu karitu teh anapi Yasin gitu nya kan kunu karitu gitu nya. Komo urang aya di bumi, urang bari urang ngadawamkeun ngaos kana Al-Qur'an gitu nya. Tah eta teh betaheun eta pirang-pirang malaikat teh bakal pangmentakeun pangampura ka anu aya di lebet eta bumi teh gitu. Sebab malaikat mah kan jalmi suci gitu. Ari bangsa gambar, gambar porno atanapi aya gambar anjing, kan eta mah najis hukumna anjing mah. Komo anu sok ngurus anjing, anjing dibabawa kana motor terus dilahun waas. Kumaha arek salatna engke? Kan eta termasuk najis anu pang mugoladoh na kade nya da eta berarti angyanana teh badana teh wah geus najis sedangkan ayu najis mugoladoh dina sapinah di antawisna cara mensucikeunana kedah kumaha nyata 7 kali nya kumbahan dina salah sawiosna kedah nganggo taneuh wayahna gitu nya tah eta mata kande bisi anu sok ngurus anjing gitu nya tah eta kande ulah gagabah eta teh kedah sing naon sing apik urang teh kedah sing ieu dina ibadah teh gitu nya tah eta kedah benar-benar bersih suci dari pribadi urang teh gitu. Kumaha cenari eta termasuk urang teh bu tekenging eleh kapungkur ku namina anjing Ashabul Kahfi nya kan diantawisna salah sawios hewan anu lebet teh ka surga teh ku Allah nyaeta aya nu namina anjing Ashabul Kahfi nya kapungkur eta mah nuju eukeur naon teh bu eta ejeng bangsa para pemuda teh nya anu 7 pemuda teh anu ditidurkeun ku Allah
aya nu sapalih kalma anu sampai 300 tahun nya ta eta di yeukeunana teh ta eta mah anjing ashabul kahfi mah da eta mah atos benten deui eta mah tos dinas ku Allah dina Al-Qur'an kitu nya eta mah Allah anu uningana kitu nya ta eta ieu mah nya eta mah jaman ayeuna we kitu nya ta eta eta mah benten jamana jaman kapungkur kitu nya tos dina Al-Qur'an tah ieu mah nu ayeuna kitu nya kantos aya kaul para ulama dina kitab sapinahna termasuk bangsa anjing, bagong, babi gitu nya. Tah eta kade. Eta termasuk barang-barang anu najis kan nya. Tah eta mata kade urang kedah hati-hati gitu. Ya. Tah eta. Komo aya bangsa gambar-gambar anu teu paruguh mah. Contoh di bumi urang budak putra urang biasa bisi pamudanya di kamar teh wah loba gambar-gambar untuk paruguh gitu ya ta eta termasuk kade bisi dina HP kan loba dina HP loba naon YouTube gambar-gambar porno eta teh seueur da bu sok tingali ku ibu nya klik ka dina YouTube nya Kang Pipih aya gambar-gambar di Carangcut unggul yang di Kutang unggul aya eta ibu nya kade nya eta mata kade ulah bertah teuing murang kalih baroga HP teh ternyata loba anu karitu kitu hayo loba nonton kitu akhirnya teu kasalurkeun nya atak urang sana sing tiasa ngajaragi karena ayana masalah teknologi teh tah eta ya eta mudah-mudahan urang masing naon sing ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala termasuk kade bu ima ya ima ieu we keun ima anu terbaru ayeuna aya deui teh bu nuju keur ieu bakatku ekonomi ayeuna teh nuju keur sesah eta mah seorang suami berani untuk menjual harga dirinya seorang istri eta di Singaparna di hotel Singaparna nu ayeuna kabar-kabar nu ayeuna ayeuna teh kade nya dijual kanu ya teu paruguh teh eta dina bulan Ramadan eta ayeuna dina sasi ayeuna aya Kang Bibi ya terus beredar nanti leres teh ya jadi saking ku yeuna ekeun pamajikanana dijual ka batur ku harga sakitu kitu nya naudzubillahi min dalik nya ta eta urang masing ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala nya eta urang mudah-mudahan sing dijaring diaping ku Allah Subhanahu wa taala tiap dinten tiap pungi na nya sareng sagarupi ku Allah Subhanahu wa taala. Mata kadenya tah dina ieu hadis anu salajengna jantan pirang-pirang malaikat moal lebet ka hiji bumi, ka hiji bangunan, ka hiji gedung upami di eta hiji gedung, di eta hiji bumi teh aya gambar-gambar anu teu pararuguh aya naon aya gambar-gambar anjing, babi, bagong, wah sareng sagarupina kitu nya ta eta. Kumaha cenah model foto? Ya. Kumaha foto? Foto urang ya. Nah. Eta kana eta tidak bernyawa cenah. Ya. Eta mah aya gambar foto mah. Foto urang mah, foto keluarganya sok aya lin. Eta mah teu sawios-wios. Urang mah nya ta eta. Teu sawios-wios foto urang. Komo foto urangna di naon? Da urang mah berbusana muslim gitu kan. Eta teu nanaon. Ngan tekenging teh gambar foto anu ieu anu seksi da, anu pornografi da eta. Nya, ta eta tekenging. Eta.
matak kedah aya di bumi mah tak kedah aya gambar Allah Muhammad itu kan tuh aya kan eta ya Asmaul Husna gitu kan termasuk ayat kursi sok ayatnya bunyi nah, eta komo urang ayeuna bumi urang sanaos alit sanaos keneda eta da bumi urang gitu nya yang penting urang bumi eta berkah gitu baeti jannati nya rumahku adalah surgaku gitu nya eta etakeun yang penting anu urang yang penting urang tiasa urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya eta. Teras anu salajengna dina hadis anu salajengna diuningakeun qala Musa bin Imron nya parantos nyarios nyaeta Musa bin Imron nyaeta dina cariosanana teh ya Robbi duh pangeran abdi cenah saha jalma anu leuwih mulia ti pirang-pirang hamba Gusti mungguh Gusti cenah kitu nya ya Robbi duh pangeran abdi cik saha cenah jami anu leuwih mulia anu leuwih tinggi di hadapan pirang-pirang hamba Gusti sareng di hadapan Gusti teh saha kitu nya tah eta qola nyarios Gusti Allah ngadawuh Gusti Allah ngawaler Gusti Allah nya eta man nya eta jalma ida kodaro di mana-mana naon mampu kawasa eta jalma goparo nu sok ngahapunten eta jalma ka saha ka batur gitu jadi naon atau istilahna teh jadi tah tegesna jami anu pemaaf gitu ya ketika ieu teh hiji hamba Allah teh seueur anu ngadolim seueur anu naon itu nya tapi ieu mah teu weleh henteu naon henteu ngabales henteu kumaha gitu tapi kalakah ngadoakeun gitu kalakah naon kalakah tegasna ieu jama teh atuh naon seueur lautan pangampurana gitu kumaha we urang ningali ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul waktu sarita di Dolim nuju eger di kota Taif di Baledogan bade dakwah wah sareng sagarupi nya sugan Kanjeng Rasul ngabales teu henteu kan eta Kanjeng Rasul berarti tos di Dolim nya ta eta tos di Dolim tapi Kanjeng Rasul teu ngabales tamu ngabales mah doa na Kanjeng Rasul diijabah sampai malaikat Jibril ge maparin naon istilahna teh tawaran ya Rasulullah he Kanjeng Rasul sok ngadoa ka Allah tuh itu Gunung Jabal Hud ku kaula arek di pangku gitu nya ceuk urang arek di tinggangkeun ka eta penduduk Taif gitu tapi kan Kanjeng Rasul tekenging cenah kan bukannya Rasul didoakeun gitu. Tah eta. Matak seueur naon ngahampurana eta jalma teh kitu. Teweleh we ngahampura teh kitu. Ya. Ye jalmi teh kitu. Jadi ari urang mah pami urang aya nu ngadolim ka urang naon? Urang sok hayang ngabales nya. Tah eta kitu. Cik urang mampu teu gitu. Yang penting urang mah tekenging ngagaduhan sifat naon ngadolim kabatur ngabenduan kabatur tekenging gitu.
ya tak eta urang tekengi keun batur aya anu ngewa ka urang aya anu kumaha ka urang yang penting urang tekeng ka batur gitu ya dan kege bakal malines kana diri nyalira kana diri pribadina gitu ya tak eta ade enten jalmi anu paling mulia di hadapan Allah teh nyata jalmi anu mampu anu sok naon ngahampura eta jalma teh kasaha kabatur gitu ya ta eta kartos ta eta jalmi anu pang mulia mulianna termasuk jalmi anu naon pang mulia teh inna akromakum indallahi atskokum berarti eta jalmi teh ngagaduhan sifat takwa teh ya saresna jalmi anu paling mulia di hadapan Allah teh nyata jalmi anu pangnaona takwana terhadap Allah Subhanahu wa taala nya eta komo urang ayeuna dina kahirupan sadidinten nya urang mah ayeuna berhadapan sareng masyarakat urang bertetangga gitu nya tah urang mah kedah seueur lautan pangampura gitu nya eta kumaha cenah jang urang tetes nyuhunkeun dihampura ka si eta teh ka si anu teh tapi henteu ngahampura cenah keun yang penting urang mah tos nyuhunkeun pangampura urang nyuhunkeun istihlal nyuhunkeun dihalalkeun istirdo nyuhunkeun diridokeun istibro nyuhunkeun dilubarkeun tina sagarupi dosa perdosa keun urang mah kantun sangakeun ka Gusti Allah, Allah mah dat anu seueur lautan pangampura sifat Rahman Rahim. Allah mah anu dat Ghafurur Rahim nya. Ta eta dat anu seueur pangampurana ka pirang-pirang hambana Allah kitu nya. Eta. Kahartos hadis anu salajengna nya insya Allah. Ekeneh ya. Cekap 15 menit deui. Nya atuh nya. Yos cekap wae. Yos. Kang lebih. Yos nya. Keun sanaos sakedik ge. Mudah-mudahan sing janten ilmu anu manfaat. Khususna kanggo diri pribadi simkuring sami kanggo diri pribadi ieu teh mamatahan kanggo diri pribadi simkuring mudah-mudahan sing manfaat kanggo sadayana palawargi urang sadayana teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah al-fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ti simkuring nada ageng sihab bentena kasadayana para bapak, para ibu samudayana bade ngaharapunten mangga urang sadayana bade menghadapi Idul Fitri mudah-mudahan saum urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala urang sadayana sing kembali kana Idul Fitri kembali kana kasucian urang sadaya teu aya dosa sareng noda di antara papada jalmi dosa urang sana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin hadanallah wa iyyakum azmain wallahu salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma wassalim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa
lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.